Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Agala salam ngana kampah. Nu ngajawab salam maneh teu kompak. Sakali deui. Halo. Halo. Aya anteu ya. Halo yang di sana aya teu? Tarikan guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sikki wal wafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi la nabiyya ba'd. Faqala Allah ta'ala fil kitabihil karim: A'udhu billahi samiil alim minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kawthar fasholli lirabbika wanhar. Inna Sadaqallahu al-Azim alaya hadratul kiram, alim ulama, para kiai, para masyayikh, para asatid wal asatidah, para santriwan santriwati, kaum muslimin wal muslimat yang semoga selalu ada dalam lindungan Allah. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. Amin guys. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. Amin. Bapak-bapak nu hadir di ieu tempat, mugia Allah panjangkan usianya. Amin. Allah lapangkan rezekinya. Amin. Allah tambahkan istrinya. Biasa itu emak. Halal. Kalau uge bilang halal, jawabannya hai. Tangannya di atas, hai. Halo. Hai. Tangannya di atas. Halo. Lalaki mate kudu ngewa atuh guys. Lalaki hao hai. Cek. Cek. Hari ini kita peringatan apa ini teh? 17 Agustus. Kalau 17 Agustus itu bertepatan dengan apa? Tanggal 17. Hari kemerdekaan negara Republik Indonesia. Kemerdekaan Republik apa Bu? Indonesia. Ya lal watan, ya lal watan, ya lal watan, hubul watan minal iman. Semuanya Mahatin aku, ya lal watan, ya lal watan, ya lal watan. Di bawah durimu, siapa datang mengancammu? Binasa di bawah durimu. Semua ya lawatan, ya lawatan, ya lawatan, ya lawatan. Hubul watan min harima. Terus bantu min harima. Bisa nanti kalian sih nyanyi ya, cantik ya. Ulangi.
dunia lawatan hubul watan minal hina walataku minal iman walataku Indonesia negeriku panji mataku biasa di bawah durimu tinggalkan ayah tinggalkan ibu izinkan kami pergi berjuang di bawah kibaran bendera itu majulah ayah sabu sabu pantang kembali pulang sebelum kita yang walau rakyat terdampar di medan perang demi agama, rela berkorban demi ulama, rela berkorban. Halo, jam sakit kuat ke awal soraan guys, beak guys. Halo, mak, sakit. Cik Ugerik nanya, fisik sarehat fisik. Pesak? Itu tanggal sakit, fisik sehat, tolong Pesak sehat, cek Masya Allah. Hari ini oke, singkat aja, kita bahas mudah-mudahan selesai 10 menit aja ya. Bu, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'il qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi. Cek, lihat sini. Halo. Sesungguhnya Allah memerintahkan ya'muru bil adli, berbuat adil wal ihsan, dan berbuat kebajikan. Ibu-ibu, bapak-bapak sudah berbuat kebajikan belum? Halo. Masih kena ayah nusak rudat telah mau ningali tatangga rada benghar seetik. Halo. Pasti kena sok panas siris teh lah mau ninggalin tatangga mau barang anyar. Halo. Halo. Bu. Keringan tatangga. Tatangga, Bu, tatangga beli kulkas aja do panas siris. Diri urang ya. Tatangga beli motor aja do panas siris. Kurang insya Allah ente, amin ya robbal. Bu, penyakit di orang ternyata can bisa memahami dua hal. Hiji, satu bu, dunia tidak akan lepas dari dua hal ini. Pahami, pertama kesulitan, kedua kemudahan. Yang pertama apa bu? Yang kedua, di balik kesulitan pasti harus ada bagaimana yang namanya sabar. Kata Allah, wasta'inu bisabri wassalah. Jika bu halo. Wasta'inu bisabri was, jadikanlah sabar dan salat sebagai pelindung. Bu, lamun menang ujian, lamun menang karudan, kira-kira sok sabar ente. Ayo kita buktikan ya. Halo. Masih kena ayat ya salaki pulang ke imah rada telat hegrudet langsung ke mudru tiga kit lau kolosom ni. Ayo. Bu, ya. Tepira salaki datang ke imah rada telat setengah jam ada dah ngonges kamana weh mikir rata. Eh. Ya manges pasti ulin hul AKPP aja. Tinggal iwe balik mau diberi pulang. Ayat ada gitu. Jujur ayat te. Astagfirullah. Halo. Halo. Isuk-isuk udang sare dah ada peniman udah diomongkan salah kira tu dah. Bu, masuk itu ente. Dah ada peniman datangan tengah lewat dipanggilan cece kadia gerah yang ngobrol. Naon? Penting urang mah teu bisa hees. Kunaon cece? Eta salaki geura euy molor buat kajika gunung meletus. Diomongkeun salaki. Halo. Di dieu kitu henteu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bu. Udahlah Bu ya. Ketika ada ujian, ketika ada kesulitan, ingat orang berdosa. Lamun tatangga boga barang-barang anyar, sabarin ah. Jangan enggak usah diomongin, udah biarin angguran mah doakeun ya Bu ya. Doakeun ya Allah, mudah-mudahan aku teh bisa dapetin apa yang dia dapat. Amin ya Allah ya Rabbal ah. Ima tatangga bari motor anyar, diomongkeun atuh. Cece tahu enggak, dia mah dapat motor baru teh meunang nganjuk. Paling juga DP na 500.000. Cicilan atuh di setengah. Dangoan mau satahun acan, 2 bulan ge leasing datang. Masa mau payah di mana atuh? Aya di dieu kitu? Tong. Bu. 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 Udah atuh capek ngomongin batur wae nya. Komo jenis taklim rajin. Waduh, salat tara tinggalin ce. Tapi jeng tatangga goreng patut kalakuan ahlakna, masya Allah. Diomongkeun ka majelis taklim utara ngaji ya, halam. Reka masjid ngomongkeun tatangga nu teu ngaji. Kamu tahu enggak? Tadi aku lihat ada tatangga aku tidak ngaji. Geus kitu teh di sisi jalan teh bari nyaran kutu gerak uyuhan. Uyuhan ih diomongkeun datang di masjid. Hei halam. Halo. Cicik di masjid di majelis taklim ustaz can ngerangkeun manehna geus ngalobrol ngomongkeun tabaturanana beda-beda tiung diomongkeun. Hehehe. Urang mah teresep ka si eta teh. Kunaon? Batur mah tiung teh kompak. Manehna mah tinggal di taplak meja jadi tiung geura. Teresep ningali lagi. Atuh, Bu. Bu. Halo. Belanja ke warung lu diomongkan batur ih di mana mana ibu jadu zaman now Bu halal ngomongkan batur teh meni resep ih astagfirullahaladzim diomongkan ih kamu ngapain ke dia dia mah paling belanja gini 50.000 mau asin tahu tempe ngahulina metulu ih Bu Bu asal gitu ente asal gitu ente. Cik, punten, Bu, ada Pak RT di sini, Pak RW ada enggak? Ya. Mana Pak RW? Mana? Pak RT mana? Di imahna, sadayang. Hari ini panitia Karang Taruna lah ini teh. Mana Karang Tarunanya? Masya Allah, ini generasi penerus bangsa, Bu. Tepuk tangan dong buat Karang Tarunanya. Baru kali ini gue lihat Karang Taruna jam sakieu. Masih kena melek untuk membela agama. Allah. Tak kudu Allah biasa. Kalem ngerti. Kalem. Bu. Terus Bu, nuka duanya nggak sulit kan ada kemudahan ya. Kalau mudah jangan lupa syukur la ing sakartum la ajidanakum wa la ing kafartum ina adabi. Lah sadid sing saha-saha jalma anu bersyukur ka kami cek Allah, la ajidanakum bakal ditambah nikmatna wala ing kafartum sing saha jalma anu ingkar kana nikmat kami, inna adabi la sadid. Sungguh pembalasan dari Allah sangat pedih cece halaam. Ce, bade naros uge cing punten soca masih kena normal teu. Katingali teu ieu jagung badag ieu. Nikmat teh soca masih kena ninggal Bu. Nikmat katingali teh kasep teh ieu. Teu kudu asa kapaksa biasa we atuh. Kasep. Katingali? Kasep. Hidung masih kena terbuka dan menghirup udara enggak, Bu? Jawab dan lain kejumatan atuh, guys. Eta irung masih kena aya liangan di handap? Ku uge dibere 1 miliar di depositona. Tapi Allah nyabut nikmat liang irung pindah ka luhur malikna kumaha? Oh bayangkan boga duit 1 miliar tapi yang irung kaluhur malikna pas hujan ngagemret eta jadi talang hujan unggal poe pilek nikmat kuan boga duit 1 miliar tapi pilek unggal poe nikmat moal Bu hiji deui ibu dibere telinga naon telinga bahasa sunana teh ceping teh eta ceuli ye heh Celi, Dimas, Celi tah.
Eta ceuli masih kene ngadangu henteu, Mas. Nia, Nani, hei, adi tinggali. Eta ceuli ningali kene, ceuli ngadenge kene henteu. Ngadangu henteu. Kakitu ecesna kadangu eta nikmati Allah yang paling besar. Hidung mah, mata mah, cepil mah, tapi punten hirup masih kene loba ngeluh. Kurang itulah, kurang iyalah. Sagala rupa dileutikeun nikmati Allah. Tunggu anjing Allah. Wala ingka fartum inna ada bila sadid. Mata hirup lempeng wae gitu-gitu wae. Eta sebabna kurang syukur. Mata lalaki nu kurang syukur nikmat mulai tambah. Mata kelamun hayang dianggap syukur jang lalaki. Omat nan maha nikmatna. Halo? La ing sakartum la ajida. Sing sahajal manu syukur ditambah nikmat. Lamun can nama nikmat berarti can syukur. Lalaki pamajikan hiji can disebut syukur katanya. Halo? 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 Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Nepi ka mana? Halo? Nia, nepi ka mana dia? Dedah, Kokom, Santi, Imas, Dede. Nepi ka mana dia? Harus bersyukur, betul. Keren banget. Kamu pulang dari sini, sebelum pulang nanti sama Uge dikasih uang tunai. Itu kudu kan biasa we itu kan duit temen hejong orang ini awe zaman now tuh kaur. Hey, halo buat Anda yang tidak merasa tampan enggak usah
sakit hati ataupun patah arang ya. Biarpun tidak tampan, kamu harus siap-siap menjadi orang mapan. Biar kelak wajahmu yang tidak tampan itu dimaafkan oleh kemapanan. Halo. Hiji-hijina cara jang jelema goreng patut mah kudu mapan ieu. Pabejaan. Halo. Ku elmu bisa. Cik, bener ku elmu. Bu, cik ku gerek nanya. Lamun menang minantu, mending anu goreng patut tapi pinter ngaji atau nu kasep tapi teu beguk kana ngaji? Cung. Goreng patut. Goreng patut bisa ngaji. Goreng patut bisa ngaji. Cung, anu pro kanu goreng patut bisa ngaji. Cung, cung eh lah cung, cung. Ya, cung. Masa goreng patut yo. Pastilah. Masa goreng patut. Bu, cung anu resep kaminantu tipe anu kasep walaupun can bisa ngaji, cung. Ya mah ibu-ibu nanti tepungguhnya, tepungga pendirian eh. Palingan anak-anakna naribuh kana teh. Kudu pancek pendirian teh ieu ya, heh, halo. Halo. Cung. Anu resep tipe minantu, anu goreng patut tapi jago ngaji, cung. Oke, okay, sip. Cung anu resep kanu kasep tapi tebegu ngaji. Aya teu? Aya jamaah uge ngajawab dakieu. Uge jang saya mah mending nu kasep tapi bodoh kanu ngaji. Nah, ibu jawabanna kitu. Heuh, ari goreng patut mah total mah bisa dirobah. Kasep bodoh ngaji bisa diajar. Begitu jawabannya. Tahu? Halo? Karin teu? Hartos. Teu. Ngahareuleung ge 3 detik ieu pentiumna pentium hiji. Halo. Bu. Bu. Matak lamun neangan calon minantu nya kudu hafid Quran ya Bu nya. Bu. Tes berdasarkan nama. Lamun aya calon minantu nu kahiji ngaranna saha? Maneh saha ngaran? Ibrahim. Bacakeun surah Ibrahim. Oh, ngajendagan di mana? Ampun Gusti. Mengeus balik. Datang pemuda yang kedua yang tampan, Bu. Siapa nama kamu? Yusuf. Masya Allah, seindah namanya, wajahnya pun tampan. Coba baca surah Yusuf. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, enak ini calon binatu emak. Masya Allah. Lalu, dek, yuk bacain dek surah Yusuf. Yusuf. Lain etam belegu. Akhirnya ditalapu. Nuhati lu datang deh, calon pemuda, calon menantu. Siapa nama kamu, dek? Kamu gagah begini, Masya Allah. Nama saya Ali Imran, tapi biasa dipanggil Kulhu. Kalau gitu bacain surat Kulhu Allah. Nepi ka tamat bisa sah, berarti mana jadi minantu itu. Halo? Halo? Buat kalian kaula muda kudorna semati rupanya. Halo? Ya kudu loba cerdik menyikapi calon-calon mitohan. Komo rada matre. Cerdik saeutik ngarental mobil ke kumaha we. Halo? Bu. Bu. Lanjut sampai mana tadi, Syu? Syukuri apa ada. Hidup adalah anugerah. Tetap jalani hidup ini. Terus? Melakukan yang terbaik. Tuhan pastikan menunjukkan kuasa dan kebesarannya. Jangan menyerah. Jangan menyerah. Halo? Halo? Wah, saya iya petugas PMI. Alhamdulillah, Masya Allah. Terima kasih. Ayo ceramah. Wah, dan oh, sama ini. Baiknya. Wah, jelemar dari. Masya Allah.
Ini yang lupa dong ngaharulang. Iya, bu aja malu lah udah stres ya jam saya ini. Waktu nak heh, hari nak ngelak. Jadi meling lung. Astagfirullahaladzim. Ya Sayyidi ya Rasulullah sulit kudu kumaha sabar je lamun yang harapan kasenang kudu kumaha syuk tah nyambung tilu ayat nuku uge dibacakan innallaha ya'muru bil adli wal ihsan bu fastabiqul khairat inti daripada ya'muru bil adli wal ihsan salaki lamun cicing di imah kudu adil pamajikan oge sarua kudu adil kasalakina. Salaki kudu adil ka pamaji. Sok aya nu model kieu, Bu. Ibu kudu apa? Nu ngaranna salaki boga kawajiban mulyakeun orang tua, boh kolot ti awewena, boh kolot ti diri soranganana, nepi ka tungtung hirupna eta kedua orang tua can maot, berarti kamulyaan mamulyakeunna kawajiban ti salaki. Ulah timburu lamun salaki barang bere ka kolot ieu heh. Halo. Halo. Ketika pamajikan geus ngahiji diikrar ku ikrar pernikahan, akad ijab kabulnya, maka semua apa yang ada tanggung jawab pada diri istrinya menjadi tanggung jawab suami. Mata punten jang para istri maraos. Naon nu dilakukeun ku ibu, ku seorang istri, doraka menjadi dosana lalaki. Bu, enggak salah karunya si bapak eta ditebelekeun. Ya enggak semacungkring alam dunia hese di akhirat digendir ahli puhiru halo bu kudu karunya kacara gitu bu itu tenunang tua aduh tinggali imas dua kali gue imas aduh. Jadi kudu karunya kacara. Lamun cicing di imah salaki ke tanggung jaran ke malas-malasan antar patu ibu udah hayang lalaki ge bermalas-malasan ieu mah salaki gogoleran cokor totoker kuat ka aduh astagfirullahalazim hudang atuh sate neangan duit ieu aya di jero kitu
jawab ayah jadi begitu. Alhamdulillah. Hormati muliakan suami ya Bu. Kunci sukses seorang istri ingin bahagia dunia wal akhirah, taati suaminya selama tidak bertentangan dengan syariat Allah dan Rasulnya. Paham? Heh, jawab awewe, paham? Paham. Imas jawab. Arti. Heh, paham itu. Salah ki ngabantuan di Imas salah, cicing salah. Kerperek ngabantuan di dapur ngumbahan piring. Eh, da pamajikan mah bu ngaliwat ketengenangan bari babasana. Tah gitu membeker perek. Tidak tengenah, tengah di hati lalaki di gitu-gitu, he? Lalaki ngilu sasapu ngepel di halaman, diomongkan bari meli sayur, eta pamajikan ngaliwat. Harapan banget, eta kuaka, alhamdulillah ya Allah, akhirnya aku telah memberikan hidayah. Halau. Halau. Ya kudu apa? Terus anda punten-punten-punten, ibu-ibu dah lolo mana, ibu-ibu dah heseh tuh dengan lalaki tadi dia mah. Bu, bu. Ya, ibu-ibu lamun cik punten. Mungkin nanya lamun dangdang yang salah sih. Tong seuri jawab ya. Lamun dangdang yang saha. Kesel atau dari ya. Jawab, pun dangdang yang saha. Saksi ya, yang salah. Yang salah ki, cece. Tapi faktanya, huhun punten survei membuktikan. Semua istri dan wanita yang dangdang yang punya suami. Datang keluar hungkul dangdan teh atuh. Benar teu? Jujur jawab, betul tidak? Lagu lamun rek anu haja, heeh. Lamun deuk senam, ya. Lamun deuk ka majelis taklim, nya teu? Benar? Atau lamun deuk panggih jeung jelema loba, benar? Lamun cicing ieu mah jeung salaki nu kumaha deui dipake? Daster anu salarwe, ya. Eta-eta keneh diri paketan namun teh kaos marolong teh ningkalek teh ning ngahiliwir bau tarasi. Nah diri paketan eta keneh cik punten bapak jawab bapak lah mau diberen nuk itu kira-kira resep teh pak. Pak betah mau cik gima. Wow. He mata anda teh ya kudu introspeksi diri awewe he awewe awewe bencong. Bu mulai dari sekarang bersoleh untuk suami, adil buat suaminya, berbuat baik buat suaminya, tong keluar heula di rumah tangga we heula bener keun. Bu, bu, bu. Tadi kan ieu. Tingali salakina. Lamun salaki cicing di imah tingali lajuanana naon di YouTube tah tingali pempa buka-buka-buka. Oh, heueuh gedingan salaki teh resep dangdutan. Artisna teh trio macan. Nah, cece anda mun pake pakaian di imah pake alat trio mah. Nah, seserian ieu teh kitu bener heula ieu kadieu. Heh, halo. Halo. Sok minta sama salaki, yeuh, anda teh punya hak mempercantik diri sama suami, minta sama suami. Bapak, aku teh pengen legging corak macan. Ke atasnya juga pakai yang corak macan. Tiung juga corak macan. Asup ke kamar langsung. Au. Halo. Ya serius, Bu. Bu, Bu. Serius. Ya. Ketika suaminya sedang nonton Persib El Harway dari lajuanan itu bisa. Terakhir gua ke digulung rumah hiji bapak lagu gak lajuanan lah lu gitu kan kesel-keselan itu. Salaki pamajikan gua ka ribut gara-gara nu hiji resep Andin jeung si Anu, hiji resep Persib. Jadwal sarua ah pasean tidak ramai geus eleh pasea wah geus bu siap mulai dari sekarang pulang ke rumah menta eta lagi corak macan salaki kena lajo Persib nya siap ke ibu show time waktunya ibu show singkatkeun cokor taikeun ka meja ke kade ulah make tiung Alex Solte. Buka tiungna head dryer buluk di angin heula meh teu bau. Angin sisirna ulah ka hareup ka tukang ka hareup tiga kunti yeuh. Tukangkeun. Langsung soten sikeun cokor dina meja, goyang kitu tah. Betul salaki. Amehna meh salaki betah di
imannya. Allahumma salli wa sallim wa barik. Siap seperti itu, siap. Insya Allah salaki langsung cengkat mari nepak kana tarak Aisyah cage. Allahumma salli wa sallim wa barik. Bu, dandate di rumah jangan keluar. Ieu mah lagu rek keluar, mohon maaf tapi ade ka warung meuli asin jeung sameuleut. Eta da panon can ngajepat jeung halis mah tuluy haleun kaca. Nanaonan atuh seteh. Ajeng salaki ala kadarnya. Ah, papa mah cukup mamah dibeuli kita. Apa sih? Halo. Halo. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Hiji ibu ya kudu adil jeung bijak ka salaki. Salaki oge sarua. Ya, salaki buat laki-laki ya dengerin ya. Ningali di luar awet teh lebih hijau dari istrinya. Betul itu. Tapi kalau mau istri Anda lebih cantik, maka percantik diri istrinya. Jangan resep ningali batur geulis pemajikan sorangan diantepkeun. Halo, laki mana ya? Ye. Teuhan atuh dengar. Ye, Pak. Sok dandan salah awewe teh pamajikan bere jangka salon juga uge atuh saminggu jangka salon yang 5 juta tah itu mohon maaf ya uge lain sombong 5 juta ada ka salon yang pamajikan teh mimpi eta. Halo terus biasakeun Bu waita idil kurba. Cik pabantu kerabat saudara sanak saudara jeung babaturan teh termasuk di keluarga urang we heula lamun salaki aya kakurangan tutupan kakuranganna kan ibu jeung suami istri teh harus saling mengasihi silih asah silih asih silih kahartos. Halo Bu araya kene ibu lamun manggil kacaroge naon cik apa ayang ayang dengan kawin woi ayang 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 nomre. Halo Bu, Allah manggil sama suami apa? Bapaknya dekat bapaknya apalagi jawab biasa manggilnya Bu apa? Ayah sama bapaknya ayah dong nyamong nak mau juga manggilnya papa gitu lempang ayah papa gitu. Bu, punten. Rasulullah mencontohkan memanggil itu dengan nama-nama indah ke istrinya, betul enggak sih? Ya. Ke Aisyah manggilnya apa, Bu? Ya Humaira, betul enggak? Enggak pernah tuh Rasul manggil ke Siti Aisyah dengan sebutan nama Isah, Isah. Rasulullah mencontohkannya itu yang indah-indah. Betul enggak? Ya Humaira, wahai istri yang pipi asal istriku yang pipinya kemerah-merahan. Betul tidak? Tapi tekudu punten ibu nurutan ke salaki drrrr mengepanggilan bahasa Arab tengarti Hajar Aswad kan dia. Hajar Aswad dari Jasirian batu hidung kita Hajar Aswad ya abong salaki rada gedeng seetik Hajar Aswad manggil ke salaki rada keren seetik maghrib kadiyo ulah itu ya pamal halo halo seri mari mikir ya heh bapak budak mikirannya manehna ye. Masih bahasa teh nu romantis. Ayo mah gulakeun bobongkohan romantis. Cie cie. Sayang, aku mau pulang ya Ade. Oke sayang, ajem buat cius. Budak tilu incu hiji. Ha, papa di mana? Lagi di kantor, kenapa mah? Mama ngira rindu pulang dari pasar. Ojek jaman Cimahi ya. Hei halo. Ya tuh papa tega digawain di Cimahi ya. Buruk hari ini yang ngejemput. Ih kemikir si mama. Wah astagfirullahaladzim. Ayo gitu di dia. Pasti. Sudah terlihat dari benget yang kurang piknik. Ya rarai-rarainya kurang romantis ya. Masih ingat lagu zaman baheula ketika masa romantis Bu? Halo. Malu aku malu. Pada semut merah yang berbaris di dinding meratapku curiga seakan dia bertanya sedang apa di sini sini sana sana menunggu pacar jawabku semua
sungguh aneh tapi nyata takkan terbukti. Sungguh aneh tapi nyata takkan terlupa kisah kasih di sekolah dengan si Aki. Tiada masa paling indah masa-masa di sekolah. Tiada kisah paling indah kisah kasih di sekolah. Apalagi mengingat eta romantis, mata sekali-kali ya mengingat masa lalu anda ya, Imas ingin kan kalian tinggali, hei, hati Imas hadir. Sekali-kali pakai seragam sekolah di Imas, ya, mengenang masa lalu kena naon. Tapi omat ulah keluar di kamar, kapangin buku dah era ya. Bu, pakai seragam SMA, coba romantis gitu so. Bener bu, dia bareng-bareng doa di kamar ya, kecek si bapak, pada nengrene, Dilan Milea. Mas Al Ondin. Bu, halo, ya romantis terus sama suami ya bu ya. Bu, giliran yang babaturan, we mau dikuatkan chattingan romantis pisan. Ya Allah, isuk-isuk udah sare, hai. Halo Beb, kamu udah makan belum? Hai kasalaki. Dahar heula maneh teh bisi asup angin ye. Tapi ka sore gawe teh. Terus kayak disangka teh ku mitoha urang teh tengah di ditu teh tengah makan di dinya. Lalu salaki sarapan ya sa di dieu aya saeutik tapi ra eta sangu pan eta hiji. Naon disebutna teh? Cehil. Remeh. Hah? Remeh. Remeh ya, ayah remeh di dia. Dan ngomongnya tengah, nah itu si ibu mah. Di bakau, itu ke kantor ya. Lain gitu. Cabut remehnya. Letakkan taremeh, ada. Itu agar suami teh jadi. Kurang itu, lebih iya. Ya sok praktekin bu. Suri weh, ayo mikir ya, heh. Halo. Ah. Salaki can baliknya daguan hareupeun imah ya. Sok hareupeun imah teh lain hansip satpam hareupeun imah teh. Anda istri yang soleha mah kitu cicing hareupeun imah ngabedega tingali salakina. Alhamdulillah ya Allah suamiku udah terlihat. Ternyata tukang tahu bulan. Tahu. Tukang tahu. Halo, Bu. Bu. Suami datang, ibu langsung sambut itu pahalanya gini. Assalamualaikum, waalaikumsalam sayang. Langsung sum tangan ya. Udah gitu kecup pipi kiri, pipi kanannya ya. Cuk, pipi kiri, cukup pipi kanan, cukup tarang. Eta pahala gede pisan. Serius, Bu. Ibu sakit itu tadi si Bapak. Nges katingali dina banget ya. Temantis. Halo. Mulai dari sini pulang praktekin. Ya Bu ya. Bu. Eh, praktekin ya. Bu. Praktekin. Jadi naon tadi rek ini gawe salim terus cekuk pipi kiri, cekuk pipi kanan, cekuk tarangna ya. Assalamualaikum, waalaikum. Salam gitu ya. Praktekin siap? Siap, Bu? Tahu saya Siriano. Iya, halo. Kartos. Nu terakhir. Udah geus jam 1 atuh ieu. Nu terakhir, Bu, titip di UG. Cek Allah. Inna a'toinakal kausar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal jika Allah inna a'toinakal kausar sesungguhnya aku telah memberikan nikmat yang banyak pada kalian fasholli maka sholatlah li rabbika atas nama Tuhanmu wanhar dan berkurbanlah jika Allah Allah matemeta loba bu fasholli maka sholatlah. Halo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, ya, ada lohor. Tadi, ada ngadalil saya ini. Hei. Anu asok-sok.
Tapi sholat, napa wailul lil musallin, maka celakalah orang yang sholat. Alladzina hum an sholatihim sahun, jelemana anu nyapirakeun kana sholatna teh Bu. Sok aya nu kieu geuningan. Allahu akbar. Oh. Bener kunci teh aya di hadapeun bantal. Ah. Astagfirullahaladzim, eta dompet di luar Gusti. Keur salat inget kabehanana bener teu? Bu, rumaos henteu? Benerkeun salatna nya. Cek Allah, Bu, cek Allah. Benerkeun salatna urusan dunya kumaha kami? Tuh. Innani annallaha la ilaha illa anna, kata Allah. Innani, sesungguhnya aku Allah adalah Allah. La ilaha illa anna, tiada Tuhan selain aku, kata Allah. Fa'budni, maka sembahlah aku. Aqimi sholah, dirikan sholah. Zikri, untuk mengingatku, kata Allah. Bu, bu, ayah kena sholat begitu? Ya, tuh. Atau nukia sholat tadi? Allah. Eh, mending subuh gitu, ieu mah salat asar gitu patut asa teu kudu. Halah. Bu, atawa nu kikian salat teh dengan diga teu rido. Atawa nu bacaanna kieu keur salat sallallahu alaihi wasallam di dahar geus di kaluarga nih. Bismillahirrahmanirrahim. Malik ya Umar, ayo Allahumma amin. Ayo tadi gitu. Bu, sholatnya bener kecik Allah. Bu, eh, hari sholatnya ayat tilu. Hiji, tipe jelema nu osok sholat. Dua, tipe jelema nu daik sholat. Tilu, ahli sholat. Nuka hiji, osok sholat benangku tara. Daik sholat benangku empung. Ahli sholat insyaallah istiqoh. Ibu nu mana posisina? Osok salat benang kuta, daek salat benang ku ahli salat insyaallah istiqo. Cik cece di mana posisina di antara tilu eta? Halal. Osok salat. Osok salat. Daek salat. Atau ahli salat. Nu mana ieu? Jawab dan cat salat subuh ieu teh sok. Halo. Ahli sholat posisi urang teh Bu, ulah daek sholat, daek mah beunang ku embung. Ulah jadi posisi jelema nu osok sholat, osok mah beunang ku tarap. Jadi berusaha untuk menjadi orang yang ahli sholat, sebab engke di yaumil akhir moal aya nu dipanggil, "Hei, kalian anu osok sholat kadarieu?" Henteu kitu. "Hei, anu daek sholat kadarieu?" Henteu. Tapi dipanggilna ahli sholat. Insyaallah. Insya Allah, punten buat para imam anu biasa ngimaman sholat ya, ulah panjang-panjang teuing surat teh ieu. Halo, cik punten DKM aya teh di dieu. DKM aya teu. Anu sok ngimaman ulah panjang-panjang teuing. Rasulullah marintahkeunana, nyunahkeunana disingkat bacaan sholatna nya, Pak. Pak. Ngeus disingkat anu kira-kira apa makmum? Ulah maca Abu Hafidz Quran. Salat maghrib rakaat pertama Al-Baqarah 40 ayat mondar atuh jamaah. Loh. Loh. Munahun ai Fatihah bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Eta geus salat dolin Bu. Jamaah teh geus pada geus narungguan ngeureun ka Allah. Masyaallah asa di Madinah salat Gusti. Eta pasti salat dolin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Aduh Gusti. Bu, bu, tungtungna jamaah mustamin nurek sholat berjamaah teh jadi haram, ningali heula di kaca masjid. Saha imamna kuy? Si Kemet moal balik. Pasti suratnya pala rancang. Barembuka ini berjamaah teh. Yang punya, bu, bu, bu. Benerkeun sholatna. Insyaallah bakal bagja dunia wal'a. Sepohon kayu daunnya rimbun, lebat bunganya serta buahnya. Walaupun hidup 1000 tahun, bila tak sembahyang, apa gunanya
tahun bila tak sembahyang apa gunanya semuanya. Sepohon kayu daunnya rimbun, lebat bunganya serta buahnya. Walaupun hidup seribu tahun bila tak sembahyang apa gunanya. Walaupun hidup seribu tahun bila tak sembahyang apa gunanya. Halal, bener kan salatnya Bu? Bu, bener kan naona? Nu terakhir ulah sombong. Ulah sombong. Punten, Bu, edek sombong ku harta. Cik cung, anu boga loba hartana cung cung cung. Cung, anu rumah sa loba harta. Cung, anu loba sa loba titelna. Kiai haji, doktor, insinyur, tukangna, SPD, MPD, wah ngabertel. Cik, punten, menang sombong te. Bu, ayat tadi dia Haji Asep. Tadi panggil haji mah teu ngalieu kita si Asep. Pak Asep pada ka mana? Dalam pengoy. Tapi dipanggil, "Pak Haji Asep pada ka mana?" "Eh, pada ka payun ka Asep, pada ngiring." Udah hayang nekek gitu. Halo, ayat gitu di dia. Atau ibu-ibu biasanya nolobak emas di imah gering pak. Dipake tim gitu jempol curuh dari tengah, oh keluar di imah mun jempat tangannya panggi, "Assalamualaikum guys, apa kabar?" Ayah di dia gitu, ayah di dia gitu. Iya tinggalin tukang parkir mobil papalatak, motor papalatak itu sombong. Mercy, Fortuner, boga itu sombong. Vespa, PCX, boga itu sombong. Leungit motor hiji sukan cerik tukang parkir eh deseserian. Bener teh? Sombong teh tukang parkir? Ya, yeah, mikir seitik, cerik teh. Eta cerik teh leungit motor hiji. Karena rumasa anu bogana lain. Lain nu boga. Emang harta salira nu saha? Nu Allah. Suami antum punya siapa? Allah. Mau merasa memiliki mata kula sombong ke pantas ya. Astagfirullahaladzim karena kek haji tadi panggil haji tengah liat sombongna 17 setan eta si dadi. Halo, halo, tingali tukang parkir kula sobi nanya punya karena yang milik itu siapa? Allah subhanahu mata kemenang som raja-raja mati menteri-menteri mati rakyat biasa orang kaya orang miskin orang biasa para pejabat ulama kesopan pupus ya ulama mah ulama mati ulama mati ulangi raja-raja menteri-menteri orang kaya mati. Ulama mati. Pupus. Bu, bu, bu. Halo. Sudah begitu dari ugenya. Jadi nuka hiji tadi naon Bu? Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan, berbuat baik dan adil terhadap suaminya. Ya, sama tetangganya, sama semuanya berbuat baik aja udahlah. Tong loba ngomongkeun we batur. Saudik-saudik ngomongkeun batur apa sih? Bu punten jadi mubazir majelis taklim lah mubazir sholatna kulantaran naon transfer dosa anu diomongkeun ku urang dosana ka urang pahala urang ka manehna itu mah atoh atuh menang hese-hese pahala deur di pikiran deui. Halo, halo, oke Bu ya, jadi yang pertama apa tadi? Naon tadi? Siung ngene. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Allah memberikan menyuruh kita berbuat baik dan berbuat adil. Waita idil kurba dan nyaah rasa sama bantu. Bu, wayanha anil fahsya, jangan berbuat keburukan, anil mungkar dan kemungkaran. Wal bagh, jangan ada permusuhan di antara sesama kaum muslim. Hartos. Hartos, di mana urang sulit kudu sa, di mana urang bagja kudu syukur.
gitu weh tuh cekap nubuknya.